Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi qad waffaqana fil ibadati wattuqa. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu syahadatan tunjina min darqis saqa. Wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu al-hadi ila sabili sa'adatil quswa. Allahumma fasalli wa sallim ala sayyidina qurratu a'yunina wa maulana muhammadin nabiyil mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa junudihi wa ansarihi alladhina baddalu nufusahum wa amwalahum bibtigai mardatillahi litakuna kalimatullahi al-ulya. Qala Allahu ta'ala azza wa jalla wa aflaha man tazakka wa dzakara isma rabbih fasalla bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairu wa abqa. Wa qala nabiyul huda silu arhamakum bisalam tasafahu fa innahu yadhabul gilla. Al hadis amma ba'du. Al-mukaramun wal-mukhtaramun, para alim ulama, para ju'ama, para syaihuna, sesepuh-sesepuh agama, imam-imam masjid, imam-imam musola, para asatid wal-asatidah, al-mujahidina wal-mujahidah fi sabilillah, para haji wal-hajjah, al-mabrur wal-mabrurah, nukersa sumping waktos ayana kana ieu patempatanana, anu kujisim kuring dimulyakeunana. Aparatur kepemerintahan desa menyempatkan hadir dina ieu tempat waktos ayeuna anu ku jisim kuring dipihurmatna teteh atanapi ibu pengatur waktu pengantar acara oge kasegenap sadaya panitia halal bihalal grup Pandawa anu sakieu hebohna sakieu bagusna semangatna luar biasa oge teka kantun kasadayana banom-banom NU di warung warudoyong ya, baik Ansor, Patayat, Muslimat, Ibnu IPPNU, wabil khususil khusus kasadayana hadirin wal hadirat kaum muslimin wal muslimat wargi-wargi jisim kuring nu rito nu ikhlas sumping kana ieu patempatan waktos ayeuna kum tadi wiji-wiji dinten ayeuna sadayana nu ku jisim kuring dimulyakeunana dipihurmatna dipibanggana dipika ajrihna dipika cintana mudah-mudahan dinten ayeuna Allah subhanahu wa ta'ala nurunkeun ti langit kabarokahanana karidoanana ka manfaatanana kasalametanana kangge urang samudayana di dunia dugi ka yaumil jaza. Allahumma amin ya rabbal alamin. Langkung kipayun mangga ibu bapak urang sami-sami ucapkeun alhamdulillah mangga alhamdulillah alhamdulillahi rabbil alamin. Dikawitan ye pangaosan kusyukuran kadat Allah nu maha rohman pamudah-mudahan sadaya kanikmatan nu parantos dipasihkeun dina ieu kasempetan ka urang samudayana sinjan teu nikmat anu nyandak manfaat dianggo peribadahan dianggo kasaean ieu nikmat naon bae nikmat panjang umur sehat dohir sehat batin nikmat dipasihan hate kersa angkat kana pangaosan mudah-mudahan langkung ditambihan maslahat manfaat dugi ka akhir zaman amin ya rabbal alamin. Ya Allah ya Rabbana salawat abdi samudayana pamudah-mudahan dikocor golontorkeun dirimpluar limpahkeun ka sayyidil anam habibil kiram khairil umam akmalil insan kangjeng nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka kulawargina sami ka sahabatna tabiin sinareng tabiatna khususil khusus
kanu hadir dinten ayana sebagai umat baginda, mudah-mudahan ieu sadayana sukan diaumil jaza simpang payuna kasyafaatanku baginda, digiringkeun urang samudayana kana surga nu maha kawasa. Allahumma amin ya rabbal alamin. Amin. Bapak-bapak, ibu-ibu, sepuh samudayana nu kuji simkuring dipihurmat, aya paribasa Bu, ya teh ibu-ibu teh tos cangkel kacidanya, tos tunduh ibu, tos tunduh. Aya paribasa bapak, bungahna tas nanjak muntos menang pudunan, bungahna gering muntos pendak jeng kasehatan, bungahna lapar muntos pendak sareng kadaharan, bungahna puasa muntos manggih lebaran, bungahna taraweh muntos manggih takbiran. Leres teh sepuh, leres? Bingah kacida urang samudayana terutami jisim kuring dinten ayana bingah amarwa tasuta, bingah naka giri-giri lir ibarat lautan tanpa sisi, gunung tanpa tutugan. Hiji, bingah tiasa silaturahmi karena ieu patempatan nu padahal tos sataun urang samudayana pamiriung mungkulung kieu teh masih kene aya ujang COVID sareng Nyai Corona teh. Tapi bingah dinten ayeuna mah tiasa deui patepang sareng urang warudoyong. Nomor kadua, bingah aya band kepret ayeuna teh jisim kuring disarengan ku Marawis Ansor atanapi Pandawa luar biasa. Mudah-mudahan kabingah urang samudayana sing disarengkeun sukan bingah sapertos ayeuna langkung-langkung sukan bingah deui di surga Allah. Amin ya rabbal alamin. Amin. Ibu bingah ayeuna bungah teh ibu bungah. Bungahna kunaha nggo eta acuk bada dianggo deui buah acuk bada. Bapak ngangge acuk bedug. Pan sok cenah aya di kampung mah acuk bedug ari bada teh. Allah bapak sepuh samudayana bingah luar biasa. Naon margina nomor katilu, bingahna teh urang parantos ngalaksanakeun kamari sasasih puasa dina bulan Ramadan. Bapak ibu samudayana punten, ieu teh ibu urang warudoyong terutami bapak panitia Pandawa anu di nantep disponsoriku pemuda di simkuring tadi ningali Ansor luar biasa pak, ningali Jalal Waton luar biasa, alhamdulillah warudoyong gitu loh. Mudah-mudahan NU na tetap barokah, amin ya rabbal alamin. Panginten ibu, sasi Ramadan anu pinuh ku barokah, sasi Ramadan anu pinuh ku rahmah, sasi Ramadan anu sagala doa diijabah, parantos pileuleuyan papisah. Dina Ramadan anu kamari urang samudayana ngalaksanakeun ibadah puasa, jisim kuring bade tumaros urang warudoyong kamari nuju Ramadan epul puasana Bu, epul epul. Bapak tarawehna epul, maca Qur'anna epul, sedekahna epul. Alhamdulillah berarti sadaya urang warudoyong mah pul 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 alhamdulillah. Aya kitu nu kamari Ramadan ibadahna palpil pul, aya deh Bu. Aya kitu nu sakapeung taraweh sakapeung teu keur teyeng mah ih rewe di imah, aya nu kitu aya, aya lah. Aya nu sakapeung maca Al-Qur'an sakapeung deui ha sakapeung meuli getol maca Qur'an sakapeung deui enggah katinggalan sinetron, komo ayeuna mah ibu-ibu panuju gandrungna teh bisi katinggalan si Maudi si Ken, aya sinetron bisi katinggalan si Al si Andit. Wah, luar biasa ibu-ibu, sehingga keun anu kapungkur mah Ramadan teh pinuh ku maca Al-Qur'an, ayeuna mah sinetron bejeung HP, aya nu bedan kitu aya
kaya lah sepuh samudayana. Upami sodako sakapeng osok sakapeng korek etanu namina nyaah nak masian sodako Ramadan ayah nu gitu ayah ayah lah sepuh samudayana Allah Robiya Karim bilih ya mah di warudoyong ayah nu kieu batur sahur milu sahur batur buka milu buka tiberang batur puasa manehna jajan samangka ayah deh bu ayah lah tiberang batur puasa manehna udud rokok jaya ayahnya ayalah duka sapotong duka dua potong mudah-mudahan sepuh samudayana anu kamari ibadah Ramadan hadirin di dieu nu pul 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 sing ditampi ku Allah Subhanahu wa taala taqabbalallahu siyamana wa siyamakum taqabbalallahu ya karim amin ya rabbal alamin amin. Upami nu kamari urang warudoyong nuju itu Ramadan puasana pal pil pul ibadahna pal pil pul hek eta jalmi dipasian de yuswaku Allah Ramadan tahun payun mudah-mudahan sing solehah ibadahna langkung istiqomah amin ya rabbal alamin sepuh samudayana nukujisin kuring dipihurmat terojol be idul fitri Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar la Allahu akbar Allahu akbar walillahil hamd bergema dina malaman Idul Fitri timimiti masyrik dugi ka maghrib nu namina umat Islam sadayana wengi harita takbir tahlil tahmid sadaya teu eureun-eureun sawengi alhamdulillah kamari di dieu alhamdulillah takbirannya bapak takbiran pak atanapi ayah kitu nu takbiran teh di masjid mah 2 SMP nu takbiran teh Allah Rabbia Karim seseurna nu takbiran teh maleman takbiran teh ibu-ibu masak terus nyun kupat beng istri kabae ayah nu kitu ayah ayalah takbiran nama tupati sae bapak-bapak maleman takbiran teh batur mah takbiran 2an be di masjid geus capek bapak-bapak mah udud beje ngopi be ngopi aya nu kitu ayalah sepuh samudayana mun pemuda ngurusan merecon be ngurusan nganjang be Allah Rabbia Karim padahal maleman Idul Fitri coy Allah Subhanahu wa taala bakal masian piala cek alosan rek juara ye tina kamari Ramadan teh justru dinilaina teh maleman Idul Fitri saha nu maleman Idul Fitri pul nu namina witirna pul tahajudna pul salat tobatna pul maca Al-Qur'anna pul takbirna pul istighfarna dugikeun ka wanci pajar Allah nu kitu masihan ranking pertama dina nalika na sukan kakraos ku urang di yaumil jaza na ya Allah urang seueur lalawara kamari nuju maleman Idul Fitrinya bu aya nu teu takbir takbir acan ka kuping nama tapi da ngobrol bae mudah-mudahan upami eta jalmi nu kamari ngalalawarakeun maleman takbir hek dipasian yuswa Idul Fitri kapayun sing tiasa langkung-langkung sae dina maleman Idul Fitri ibadahna amin ya rabbal alamin Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad shallu alaihi Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad shallu alaihi punten upami nuju Idul Fitri di dieu sok aya kupat di pak aya ayanya aya di dieu nu meuleum atanapi nu ngulub kupat 100 biji aya deh bu atanapi langkung jang naon eo jang sodako leres ketang kamitoha 20 kabesan 20 kapakiai 20 kapalurah 20 katatangga 20 alhamdulillah aya nu kitu tuh aya nu kamitoha teu mere kupat-kupat acan aya aya bangkawarah
kita jalma nu kitu teu kira-kira ari anakna di ala mitohana teh dibere kupat-kupat acan. La ilaha illallah, mitoha bisi gaduh minantu nu tara mere kupat-kupat acan. Cekek be bu, cekek. Allah Rabbia Karim, punten sepuh samudayana. Tah ibu, eta tradisi di urang nu namina aya kupat. Urang mah tara mikir, padahal eta kupat teh di ngawitan di anan di damelna teh ku wali songo, Pak. Dina Idul Fitri aya kupat teh. Eta teh simbol pikeun jalmi anus cae mah wali songo ngawitan kupat teh juruna opat. Sing emut Idul Fitri teh Pak, juru nu kahiji urang teh dina Idul Fitri teh seueur dosa ka Allah. Leres teu, Bu? Leres. Bapak seueur dosa ka Allah? Allah kaparduan seueur keneh nu teu acan bener rukun sareng syaratna. Komo pasunatan seueur keneh nu pirasunat. Allah Rabbia Karim, seueur keneh urang mah nu namina dosa ka Allah. Acan ka istighfaran hiji ta juru nu ka hiji aya di dieu upami salat aya nu tara maca doa iftitah aya deh Pak. Namun salat teh langsung we Allahu Akbar bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin tara Allahu Akbar kabiro walhamdulillahi katsiro aya nu kitu teu kira-kira. Ya Allah, nah ieu eta teh ngalalawarakeun pasunatan punten sepuh jisim kuring regreg di dieu masa kedih. Umpami jalmi ngalakonan pardu Pak, eta mah timbul tina kaimanan. Yakin nu iman mah ngalakonan pardu. Tapi ngalakonan pasunatan mah istimewa luar biasa. Punten ieu mah NU ieu. NU kitu gilu luar biasa. NU luar biasa. Muslimat biasa di luar. Sepuh samudayana nu kuji sim kuring dipihormat. Dina nalika jalmi keur ngalakonan pasunatan dina sunaon dina salat babacaan sunat dilakonan duhana witirna tahajudna saum sunatna sedekahna istighfarna maca Qur'anna sareng sunat eta teh Pak heg sok dilakonan hiji eta ciri jalma saleh sajaba dibare iman teh saleh jalma nu sok ngalakonan pasunatan mah. Nomor kadua, pasunatan teh Bapak sifat kawalian nuju diawurkeun ku Allah. Cek Allah teh ye pasunatan sifat kawalian. Wur, rek kasaha eta nu nyandak pangawur panyawer terserah. Jalma anu kersa ngalakonan pasunatan keur disawer ku kalakuan para wali. Tilu, jalma nu sok ngalakonan pasunatan mah diri keur hayang dipikat cinta ku Allah Subhanahu wa taala. Saur Allah tingali di hadis qudsi Pak, seueur man taqor umamin ahadin onan ma taqorba abdun tepati-pati taqorub hiji abdi ka kami ceuk Allah hatta uhibba. Terutama eta kami rek cinta bin nawapili ku pirang-pirang pasunatan hatta uhibba ilai. Yakin kami rek cinta ka eta jalma nu ngalakonan pasunatan. Sakali deui Ibu, upami ngalakonan pardu mah eta tina kaimanan, upami ngalakonan pasunatan mah eta mah ciri tilu. Hiji jalmi nu saleh, dua nyandak pangawur sifat-sifat wali, nomor katilu ciri jalmi rek dipika cinta ku Allah. Mudah-mudahan tetap istiqomah dina nalika ngalakonan pasunatan. Nu kamari nuju Ramadan osok salat duha 4 rakaat ayeuna tambahan jadi 8 rakaat. Amin. Nu kamari nuju Ramadan sok salat tahajud 12 rakaat ayeuna tambahan 20 rakaat. Amin. Nu kamari nuju salat naon nuju Ramadan sok maca Quran kenging 3 tamatan 4 tamatan ayeuna Sawal sing kenging 5 tamatan. Amin. Nu kamari Ramadan osok taanona mina sedekah Sawal tambahan sedekahna. Nu kamari ke Ramadan bapak-bapak gaduh istri hiji ayeuna Sawal dua. Aduh ya Allah, tambahan kanyaah ka istrina. Kula ditambahan istrina mah Bu, lamun bapak ayeuna Sawal nambahan istri ngamuk ta moal Ibu? Ngamuk panggeulana jisim kuring nu demona. Bapak tambahan be ulah wakangan lu seueur teuing atuh tambahan kanyaahna. Allah Rabbia Karim, mudah-mudahan eta dina nalikana urang
juru nukahiji dosa ka Allah subhanahu wa ta'ala. Dua, punten bu, tacan rengse iya. Juru kupat nuka dua, urang teh dosa ka ibu Rama. Leres pa dosa ka ibu Rama urang? Emutan bu, sabara puluh kali ibu urang cerik ku perkataan urang. Sabara puluh kali pak bapak urang nyepengan dada ku goreng kalakuan urang. Sabara kali ibu jeng bapak urang nunamina bingung ku tingkah jeng paripolah urang anakna. Sabara kali ngahenegen urang kanu ngajantenken ibu jeng Rama. Dosa ka ibu Rama luar biasa. Juru nuka dua tina kupat. Punten sepuh. Sehingga kan ayat keterangan tinggali gara dina hadis pak. Moal tilu golongan zaman moal ningali wajah Rasulullah sukan di akhirat. Allah boro-boro kasyafaatan ningali laraina ge moal hiji jalma nu doraka ka indung ka bapa. Moal ningali wajah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dua, nu ninggalkeun sunnah-sunnah Rasulullah. Mana NU mah alhamdulillah sunnah-sunnah Rasulullah dikumandangkan dalmanut ninggalkan sunnah Rasul cek Rasul moal ningali wajah kami naudzubillahi min dzalik. Ya Allah Rabbi ya Karim ibu hadirin samudayana eta di antawisna teh nomor katilu jadi nu moal ningali rarai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam teh nyatana anu tara silaturahmi dina nalika Idul Fitri tah lebah dinga. Sepusa mudahina urang istighfaran. Dua, tah, tilu. Juru kupat anu katilu urang teh dosa ka kulawargi. Bapak osok deh nyarekan ibu na bapak osok. Osok. Ibu osok deh baweud ka salaki. Osok. Ibu sok nyarekan ka salaki osok. Bapak osok deh molotot ka istri. Osok. Sok ento-ento osok lah. Allah Rabbi ya Karim. Bapak atos deh nunamina napakah batin napakah dogir sampurna sugema ka isti sadayana atos ta atawa tara ayana nu teu tara na aya aya nu kurang aya aya nu kurang ibu sok aya nunamina ngabohong deka salaki asok segede-gede dingkul bohong nage dina nalika rumah tanggi pasti tumpang caket na dosa teh suami istri cegi simkuring kapungkur sok nyereskan bu pasti nunamina katel pake trok jeng susu nunamina teko sering pake trok jeng gelas nunamina piring sering pake trok na jeng sendok langka nunamina pake trok katel jeng teko langka pasti pake trok na teh suami istri pangsuurna ya Allah ayah di dia pak nu ibu-ibu pamedi toel cicingah carape aya nu sok itu aya upami di toel ku bapana toel cicingah hareudang aya nu kitu hareudang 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 panas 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 suur pak ibu-ibu nu bedan kitu eta teh kalakuan urang teh suur pake trokna sareng suami istri bapak kantos deh nyabok ka putra ayanya kantos ibu nyarekan budak deh pangremena isuk-isuk ke suami ibu-ibu mah kabudak teh ya Allah kula warga seueur dosa kacida opat hiji deui kupate juru teh urang seueur dosa ka muslimin muslimat terus siapa ngomongkeun batur mitnah batur ngabohong ka batur ya Allah tah lebaran teh eta kupate nu juruna opat ditesimbolkeun kana dosa tuluy eta kupate kurang dibelah kesek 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 plak bodas jerona teh lamun ku beas bodas bodas kacida nanda kenaon Idul Fitri teh opat dosa nu tadi kudu disucikan dosa ka Allah istighfaran ka ibu Rama istighfaran dosa ka kula warga silih islahkan dosa nu namina ka papada jalmi komo kudu hablum minallah wa hablum minanasna nu disebut halal bihalal palebah dia urang silih lubarkan dosa perdosa nah kubargi sakitu satacan diteraskan urang sami istighfar heula bu pak nu kersa mangga sepuh istighfar bu nu teu kersa teu sawios-wios bilih kamari nuju Idul Fitri
urang tetiasa ngaistighfaran secara sadayana, kurareng sadayana ieu istighfar mah mudah-mudahan bae langsung ku Allah diapunten dosa urang sadaya, amin ya rabbal alamin. Sepuh samudayana nu ku jisim kuring dipihurmat pok teh ceuk bapa-bapa, nah abi mah teu boga dosa ieu ceuk dede. Naon abi mah jama suci coy, teu boga dosa. Percanten atuh urang warudoyong gitu loh, ibadahna ge luar biasa. Alhamdulillah pami bapa teu gaduh dosa ka Allah, teu gaduh dosa ka para-para manusia, alhamdulillah. Tapi jisim kuring yakin pastilah gaduh segede remeh mah urang dosa. Leresnya Bu? Kumaha kitu Ce Dede? Punten, bade ngadongeng sakedik Pak Wios, Pak ngadongeng ngadongeng Wios. Tos tuduh ka cidanya Pak. Aya kopi, aya rokok, mana di panitia ya panitia. Allah Rabbi ya Karim, Ibu tos cangkel Ibu. Sakae bade barobo mah teu sawios. Wios. Mangga bade barobo mah ngan meureun mun nulung bau nu bobo nu nundutan di dinya selamat dijungkel ka dieu. Punten sepuh samudayana. Kieu panginten Pak. Dina kitab mah teu aya al-mukarram. Kersana Akang ngapunten. Ieu mah dina buku jisim kuring. Ningali maca dina hiji buku kieu. Aya bapa-bapa tos disebutna kipulan beh. Yuswana teh 70 taun. Eta teh ahli ibadah di eta kampung teh. Pokona mah sakampung sadayana tos husnudon eta mah si bapa mun maot pasti pisurgaeun sabab ningali dina ibadahna ya Allah nu parduna nu sunatna ge teu aya anu katinggaleun tingkah ucap paripolah eta jalmi jentus luar biasa. Pokona sadayana jalmi entos ieu mah pisurgaeun lah pisurgaeun ayanya di warudoyong ge nu ibadahna sae sepuh aya ayalah. Leres pupus be eta si bapa teh nu 70 taun teh maleman ka hiji dikubur, maleman kadua kiai kampung eta teh ngimpen pependak sareng si bapa nu pupus teh kipulan. Dina impenan teh saurupa kiai na teh kieu, bapa Allah sih ngahukuman kumaha ka bapa ceuk eta si bapa-bapa. Alhamdulillah abdi dipiwarang ka surga ku Allah kalawan sakahayang abdi asupna rek kana pantok nu mana bae. Alhamdulillah ceuk Pak Kiai. Tapi kiai ceuk si bapa teh kuring heran koh Allah miwarang ka surga ka kuring dina nalika kuring lebet ka surga kana pantok nu kahiji tos dibukakeun pantok teh kuring rek asup blok ditutup deui. Lebet kana pantok nu kadua tos dibukakeun surga tapi kuring rek asup blok ditutup deui. Dugi kana pantok ka tilu, ka opat, ka lima, ka genep, ka tujuh heran pan ari Allah teh la yukhliful mi'ad moal aya kecap Allah nyulayaan kana janji tapi koh kenapa dina nalik kuring rek asup pantok blok pantok blok ditutup ditutup tah kuring teh teh kiai keur nagog dina pantonu katujuh. Allah Rabbi ya Karim saur Pak Kiai kunaon kitu mang. Aya hiji kiai dosa kuring memeh maot teh naon mang. Memeh maot teh kuring keur di warudoyong pun tadi mah nyontokeun di warudoyong we nya mudah-mudahan aya nu lebet ka surga amin. Allah Rabbi ya Karim keur hirup di warudoyong teh kapungkur kiai kuring teh nambut ka tatangga nambut jarum kecos. Terang deh jarum kecos Pak, jarum geuning nu alit paranti ieu paranti naon naon paranti ngaput. Kuring teh nambut jarum kecos ka tatangga kuring maot eta jarum teh can dipasihkeun deui can disuhunkeun ridona can disuhunkeun halalna. Duka di mana eta jarum, duka leungit, duka poho, duka ragrag ngan can dibikeun deui ka tatangga kuring kaburu maot. Piraku jarim kecos hiji nu can dihalalkeun can diridokeun kuring haram asup ka surga ceuk eta jalmi ditutup deui pintuna ku Allah. Astagfirullahaladzim gurinjal Pak Kiai da gugah langsung ka kulawargina geuat meser jarum pasihkeun ka bi anu bapa anjeun kahalangan rek asup ka surga ku jarum hiji. Cobi bayangkeun sepuh jarum naon de hargana sakumaha de hargana teu aya hargaan mun baheula mah panginten 100 perak ayeuna mah meureun 500 perak
Ongko deui eta jarum kecos, upami urang nambut ka batur, hek teu dipasikeun deui, da tara ditanyakeun ieu. Da tara nyerieun hate ieu. Eta lamun nu ka tambutan ku jarum teu dipikeun deui, tara nepi ka ngotot, bakat ku hina, na jarum kecos teu aya hargaan, tapi tetep sepuh, teu acan nyuhunkeun ridona. Acan dihalalkeun mah janten hese lebet ka surga. Komo bapak dosa urang ngadolim ka batur, kana tanahna ngadolim, kana kulawargana ngadolim, kana jabatanana ngadolim, ngabohongna, ingkar janjina. Mana atuh jang surga jang urang, Pak? Allah Rabbi ya Karim Ibu, mana pantes jalma dina Idul Fitri teh aya kecap halal bihalal. Silaturahmi ulah sok nyebutkeun teu boga dosa mangga silaturahmi dina Idul Fitri mengpeng keur usum. Cece ayo kaece ka Wayu yu, cece ka Bibi yu, yu. Cece ka Mang yu, yu. Cece ka Adu yu, yu. Idul Fitri silih halalkeun hablum minallah beres, hablum minanasna beres, yakin eta jalma surga bagianana. Astagfirullah hal adim. Seueur urang dosa ka batur pa seueur. Allah Rabbi ya Karim, isin mun ningali katerangan kitu mah ya Allah, mana tuh kangge abdi surga. Da surga mah haram atuh kangge jalma nu aya dosaan keneh satotos kana. Surga mah kangge nu tos teu dosaan sadayana. Kumargi sakitu seueurkeun istighfar sateu acan pupus. Komajam ayeuna nya Bu? Aya corona teh ya. Ningali nu pupus teh gedeng-gedeng innalillahi, innalillahi, innalillahi ya Allah. Balik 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 balik. Hilang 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 corona. Mudah-mudahan urang samudayana enggal tengtrem deui. Amin ya rabbal alamin. Amin. Sepuh samudayana nu ku jisim kuring dipihormat. Allahumma shalli ala sayidina Muhammad sallu alaihi. Tos satengah 12. Aduh. Tangesi naon, Pak? Bade atos bae atuh nepi tambihan. Rido teu upami ditambihan setengah jam deui rido de sepuh. Rido. Yakin? Yakin. Swear? Swear. Alhamdulillah muhun. Yuk urang sami-sami atuh teraskeun deui ieu nu namina ngobrol. Sanes ngaos. Ieu mah ngobrol. Ngaos mah kedah pepet pepet hadis Qur'anna. Isim kuring mah naon jalma brekele kieu. Sepuh samudayana nu ku jisim kuring dipihurmat. Tah di antawisna sasi Sawal teh Pak punten sepuh dibagi menjadi genep nami dai mah halal bihalal judulna ge punten nya Pak. Hiji disebatkeun sasi Sawal teh bulan Fitri. Aya di dieu nu namina Fitri? Aya. Muh alhamdulillah bulan kesucian, bulan kemenangan. Sabulan tos nu namina urang samudayana nahan hawa nafsu, tiasa nu namina puasa, nahan hayang dahar tiberang teh, hayang minum tiberang teh, hayang jima tiberang teh. Aya anu sok hayang jima tiberang, aya lah eta nu kakara datang ti Jakarta kade sepuh samudayana. Eta nu namina hayang pasean teh, rek pasea teh puasa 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 pan kitu ditahan rek ngiwit nu namina kabudak teh iketang puasa, erek manyun ka bapana iketang puasa. Aya nu keur Ramadan kamari masih kene be nyarekan salaki aya. Keur puasa nyarekan salaki. Allah Rabbi ya Karim, sepuh samudayana. Dina nalikana urang tos meunem hawa nafsu, meunang sumping be Idul Fitri, hari bulan atanapi hari Fitri, hari kemenangan. Suci dohir, suci batin. Amin ya rabbal alamin. Eta tah sepuh samudayana. Dua, Sawal teh disebatkeun anak teh eta bulan takbiran atos tadinya takbir diterangkeun. Tilu, Sawal teh disebatna teh bulan silaturahmi atos tadinya Bu. Alhamdulillah Ibu, sasalaman deh kamari jeung bapakna Idul Fitri sasalaman. Bapak capak kacipiki deh ka ibu dan mah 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 mah. Keur sasalaman capak kacipiki mah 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 mah. Aya nu teu sasalaman. Allah Rabbi ya Karim. Ibu sujud deh atanapi ngumbah pan sampean mitoha deh Ibu ngumbah. Ngumbah sampean Ibu sorangan ngumbah. Aya nu teu sasalaman ka mitoha? Allah Rabbi ya Karim. Astagfirullahaladzim. Mangga silaturahmi Ibu tasopahu fa innahu yadha
kabul gila. Sasalaman, sasalaman, kusasalaman. Mantak ngahilangkan rasa dengki, jeng ewa, jeng kehel, jeng amarah. Sama sasalaman insya Allah. Dah ayah nu seumur-umur. Bagian sasalaman pedah geleh kata jalma ngaleos. Ayahnya lo gitu. Ayahlah. Tara sasalaman. Terus katara. Mun bagian eta jalma kaharapan urang. Urang api-api. Tak gitu. Eta jalma nu gitu bangkawara. Sepuh samudayana nu kuji simkuring dipihormat. Opat. Sasi sawate disebut sasi sunat nikah. Ih. Gening gitu cerede. Punten pak. Zaman jahiliyah ya tetes cida ya bapak tetes tunuh ibu tetes canggel kan cida lapar deh lapar capek deh capek capek atuh sepuh samudayana punten pak. Zaman jahiliyah teacan ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam can sumping hari tak tes seueur nu nikah papanganten, tapi dina nalikana nuju papanganten Allah dinten bulan Sawal harita seueur nujul papanganten teh nurunkeun balai sapercayana aya corona. Kabeneranana teh ya Allah, nya bulan Sawal seueur nu nikah Allah nurunkeun balai panganten seueur nu maot. Maka zaman jahiliyah mah nyebatna ulah sok nikah bulan Sawal tak parae. Eta teh zaman jahiliyah pak. Ulah bulan Sawal, ulah bulan Sawal tak parae kejadianana memang aya gitu. Tapi saantosna sumping Rasulullah sallallahu alaihi wasallam justru sunat nikah teh bulan Sawal. Hiji cirina Siti Aisyah radhiyallahu anha nyarioskeun dina hadisna, abdi ditikah ku Rasul bulan Sawal. Moal aya istri nu pangbagjana sadunia keur Sawal harita iwati abdi, abdi di akadan bulan Sawal. Saur Siti Aisyah. Dua, Ummu Salamah ditikah ku Rasulullah sami bulan Sawal. Berarti cek Rasul sajalma numuk nikah bulan Sawal alus eta pasunatan kami, sunat kami bulan Sawal nikah. Dugi ka ayeuna maka mangga Sawal teh sanes haram nikah, justru sunat nikah sabab didobrak ku ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rada kahartosnya rada. Bapak-bapak bade nikah deui ayeuna bade. Tuhnya bade cenah ibu. Hayang sabaraha hiji deui sabenerna hayang sabaraha hiji deui ieu aki? Kirang hiji. Hayang dua ya pa hoyong. Tilu si tilu kuat deh pak. Opat mau nyeroncot deh eta nu ngaran tuur boga opat. Lalaki lalaki yo atuh. Sok pemuda pemuda Sawal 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 aya di dieu yo. Pemuda nu masih jomblo aya. Ayolah sawalkeun lah sawalkeun ibu-ibu. Ibu hoyong nikah deh ibu. Tanya kecuali rangda aya jigaran hoyongeun ye. Sepuh samudayana mangga sunat nikah sasi Sawal. Lima, sasi Sawal teh disebutkeun teh bulan meningkatkan kebaikan. Tas puasa sing beuki sae genep bulan katakwaan. Punten Bu. Ah cerah-cerah deh geus beurang teh engke pan sakedap deh cek disim kuring agenan. Can ieu nu namina mana jalma anu bulan ayana Sawal tambah kebaikan anak, tambah ketakwaan anak. Yuk urang bahas contoh dina ieu kasempatan. Punten Ibu, punten Ibu. Aya puasa dia ge akang asoknya nyari aduh. Aduh ieu panitia ye. Nanti namina teteh. Terpal tuh ngapung kaluhur panitia mana panitiana. Tos ladan teh hujan ieu nya pak. Ngan teu eta kopeah ragrag si bapak karunya Allah Rabbi ya Karim. Kieu pangitan ibu ya. Ningali takwa ningkat, kebaikan ningkat bulan Sawal teh tergantung jeung terkait gayob ladang puasa Ramadan kamari. Apa teu arti cerede punten pak. Aya puasa ular, aya puasa ulat. Tak akang esok nyarioskeun. Santri ge terangnya neng seueur katerangannya bisi aya nu teu terangnya puntennya. Aya puasa ular ari di dieu si ular si di dieu si naon ula atanapi orai nan ulanya on. Aya puasa ula ular, aya puasa ulat, ulat teh di dieu mah naon namina hileut on. Tak itu sepuh ya dibahas deui ku jisim kuring punten lah
Kan bae nu geus terang oge okay, mudah-mudahan langkung pinter jeung soleh amin. Nu can terang mudah-mudahan langkung eling amin. Puasa ular makieu, Bu. Lamun oray hayang ganti kulit, hayang leuwih kasep, hayang leuwih kuat, hayang leuwih seger, eta teh sok puasa, Bu. Ngorengkul be 40 poe geura tingali. Ih, komo lamun ulana segede ieu yeuh, segede pingping. Ibu sisian deh ku ula. Bener deh. Ula kasur sih. Seneng ya, sepuh samudayana, Bu. Upami ula eta hayang ganti kulit, maka sok puasa. Ih, ngarengkol be cicing 40 dinten. Leres, Pak. Begitu puasa 40 dinten, anjeunna teh ngaleor. Eta ula teh ngaleor. Leor, bener. Purucut nu namina kulitna teh tinggaleun ganti ku kulit anyar, jadi kasep, jadi bersih, jadi gagah. Tas puasa eta oray. Ngan hanjakal puasa oray mah, begitu tas puasa dahareunana teh angger jiga memeh puasa. Kadaharanana teh anger we ula mah anu geuleuh. Ladang dolim, ladang nyekek batur, anu haram dihakana teh kitu we bangsa ning bago naon bangkong cekek hakan. Tikus cekek hakan. Eta kahakanan ula, kadaharan ula memeh puasa nu kitu, nu halal, nu haram, nu batal, ladang nyolong, ladang dolim, tas puasa ge kitu. Eta puasa ula. Dua, kalakuanana koh tas puasa oray mah angker kalakuanana teh kitu be pikas sebelen batur, pikas sieuneun batur, pi nonante pi nante pi geuleuheun batur, luar leor be teu buguh judul nu kitu ngaranana kalakuan ular. Tas puasa jeung memeh puasa teu aya bedana. Naudzubillah summa naudzubillahi min dalik. Ke urang terangkeun. Dua, aya puasa ulat alias hileud. Tingali. Hileud lamun hayang jadi kukupu, puasa eta teh Bu. Jadi kepongpong teh puasa cicing be di jero, dina jero kepongpong. Tas puasa bes jadi kupu-kupu. Tingali. Allah Rabbi ya Karim. Kadaharan eta nu ngaran hileud, memeh nama eta hileud sok dolim. Ngadaharan naon ieu teh dangdaunan. Pika sebelen ibu gena pikeun ka teuheul, loba disemprot ku bapa hileud. Semprot. Dah hileud. Ngadaharanana teu pararuguh nu haram ngadolim ka batur. Tapi begitu tas puasa jadi kukupu, eta hileud nuanganana nu amis-amis kana bunga-bunga ngahasilkeun madu nu engkena amis, nu engkena mangfaat jang batur tira ladang nu halal tuangeunana. Dua, kalakuan eta ula ulat atanapi hileud memeh nama pika sebelen. Bapak geus sadayana geuleuh kana hileud, ibu-ibu sok aya nu geuleuh kana hileud, ayanya anu di alungan hileud teh ceceritan aya nu sok nepi ka pingsan ge ayanya. Aya jisim kuring mah ku hileud mah teh sieun ngan hileud buluan sieun kitu tah sepuh samudayana. Eta tadi antawisna teh sakalakuanana teh mekeur jadi hileud bae geuleuh sieun mantak gararatul eta hileud. Tapi begitu janten kukupu pikaresepeun jalma sae nu teresep kana kukupu, ningali warnana sae, ningali hiberna cantik, resep sadayana jalma ningali kana kukupu nu padahal mah tadina teh eta teh ulat alias hileud nu pikasebeleut. Tah mangga sasi Sawal buktaskeun ladang puasa urang, terutama aya halal bihalal urang sih rek puasa oray, rek puasa hileud. Lamun urang rek puasa oray berarti tas puasa angger be kalakuan teh bedan. Angger be nu ngaran dahareun teh kitu. Teu aya kecap peningkatan katakwaan jeung kebaikan. Angger be kitu-kitu keneh nu kitu ngaranna puasa ular. Naudzubillahi min dalik. Ulah tutunjuk ka batur. Ulah tutunjuk ka batur ari ngaos. Tunjuk diri pribadi. Lamun tas puasa alhamdulillah tingkah ucap paripola teh beuki sae, beuki ningkat, kabatur beuki mager, kabatur beuki someah, kabatur beuki silih tulungan, tuangan beuki dijaga, tara daek ngadolim kabatur, tara daek culang colongna, tara daek
nu haram disikat-sikatna naudzubillahi min dalik beki bager nu kitu puasa ulat manfaat maslahat nu kitu tambah katakwaanana amin ya robbal alamin. Mudah-mudahan Gusti Allah jalmi nu aya di ieu patempatan samudayana usawal ayeuna halal bihalal khususna sing tiasa ningkatkeun kaimanan katakwaan puasana puasa ulat sing jadi panutan sadaya jalmi makhluk Allah di dunia resepan, makhluk Allah di langit resepan ka urang sadaya terutama di pikaresep ku Allah amin ya rabbal alamin. Punten Pak da ieu mah NU ieu pilih aya di dieu cenah dah jang naon tuh selawat selawat me selawat teu beuki si anu kitu aya di dieu anu kitu baru doyong gitu loh. Allah Rabbi ya Karim Al-Surna tadi semangat yalalwaton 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 dudut dudut des aja dede cena NU atu i NU coy bila percantan ini menuju tahadus binikmat isim kuring oge ya teh ketua PAC kecamatan Salem tos dua periode alhamdulillah biduana mudah-mudahan isim kuring sehat amin ibu-ibu sing sehat barokah amin bapak-bapak sing sehat barokah amin sana setuju sombong tahadus binikmat jadi klop insyaallah isim kuring ogenan henteu sana paham naon-naon kia sepuh panginten nah jangan lalu sholawat dan sholawat oke okay. Isim kuring pak zaman sok salawat ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dijamin ku opat malaikat. Tingali dina hadisna. Jibril, Mikail, Israfil, Azrail tos nyaur ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Imanu percanten. Ari teu percanten mah teu jantenna naon, suwer. Oke, teu percanten mah teu jantenna naon. Imanu percanten. Saur malaikat Jibril, Muhammad. Singsa umat anjeun sok maca shalawat di alam dunia ka anjeun maka kami rek ngajamin mun eta jama sukang nyukang shiratal mustaqim hek ti soledat kami panggeulana rek datang ka eta jalmi rek nulungan seperti kilat nyamberna nyalametkeun ka eta jalmi hiji nu percanten malaikat Jibril bade nyalametkeun nalika nyukang shiratal mustaqim khusus kajalmin sok maca sholawat ka Rasulullah. Dua, Jibril, Mikail. Sor malaikat Mikail, Muhammad. Sahabae jalmi anu sok maca sholawat di alam dunia ka anjeun. Maka kami malaikat Mikail rek ngajamin sukan rek dipasian cai tina talaga Kaosar. Kami nu nyiukna, kami nu rek merekna ka eta jalmi ku cai nu aya dina talaga Kaosar. Allahumma sholli ala sayidina Muhammad sallu alaihi ya Allah Pak langsung tina tangan malaikat Mikail tilu ya menu percanten nu percanten kade karunyanya kan teu percanten berat meureun punten sepuh sabenerna Jibril Mikail Israfil sor malaikat Israfil Muhammad sing sabae urang wadu royong enane teu teu warudoyong da atuh dongna ulah warudoyong Pak atuh da doyong mah jiga bade rubuh mun mah waru tegak kitunya tapi wios eta sahade nu nganamiana nanya baheula mah nya jaman teh kotok di lebuang nya wios eta waru doyong ge mudah-mudahan tariasa hatena tarawado urang dieu daroyong beki sepuh teh beki ibadah ka Allah pan beki doyong ge tapi ulari beki bengkung sanes beki bengkung beki tarawado hatena waru doyong kia kumaha deuk anu naon deh dia teh geuning kana waru doyong sih deh bangkawarah naon oh Jibril Mikail Israfil bagian Israfilnya Pak leres bagian Israfil 100 berarti bapak ngupingkeun ya teh anu tadi janten panitia pemuda teh nu mananya anu sambutan tadi bapak naon namina bapak Muhtar alhamdulillah mohon nu ngaguguluan ka para pemuda panginten di dianya. Mudah-mudahan eta anjeunna sing janten panggugulu ku Allah teh gugulu dina agama sing barokah usaha na amin sing barokah tani na amin sing barokah umur na amin sing barokah ilmu na amin ya rabbal alamin. Upami jisim kuring nyebatkan hidup pemuda Pandawa ibu Allahu Akbar kita nyebutnya hidup pemuda Pandawa Allahu Akbar pemuda Pandawa hidup Allahu Akbar hidup pemuda Pandawa Allahu Akbar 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 Allahu Akbar
nungaran halal bihalal disponsori ku pemuda teh. Biasana pemuda mah duitna teh kana rokok bae. Ayo mah geuning aya nu nyisihkeun kangge tadi naon teh sumbangan ka anak yatim. Luar biasa. Eta teh jaman pandemik, komo lamun jaman SBY jaman teu pandemik jigana da hiji teraskeun bae teraskeun sakadik teh bos sakadik teh geus ngoseh si ibu puyeng ye hayang basonya hayang baso aya di tukang baso ibu hayang baso hayang sami jejing sim kuring ge jurig baso mana de panitia ayeuna cai be cai ge baso lah sepuh samudayana nu bentar Kang bohong eta mah tambah puyeng lieur Jibril mikali Israfil saur malaikat Israfil atosnya tadi Jibril Mikail Israfil oh saur malaikat Israfil Muhammad sahabat jamina urang warudayong nusok maca solawat ka anjeun sukan di alam dunia maka kami di akhirat rek sujud di hadapan Allah moal cengkat salagi eta jalmi dosa na can dihampura ku Allah. Allahu Akbar Gusti malaikat jadi saksi atau di dalam Quran genan ya ayyuhalladzina amanu sallu sallu fa innallaha wa malaikatahu yusallu 'alan nabi Allah jeung malaikat ge shalawat piraku urang nu loba dosa bangkawarah teu daek shalawat-shalawat acan sakieu meni hari deungna nu ngaran dosa la ilaha illallah terakhir Jibril Mikail Israfil Ajrail saur malaikat Ajrail Muhammad sing sabae jalmi di alam dunia umat anjeun nu sok maca shalawat ka anjeun maka kami malaikat Ajrail atawa lebih malaikat Ijrail sukan lamun nyabut nyawana rek sapertoskeun nyabut rambut tina tipung Allah Rabbia Karim sing kabayang sepuh aya rambut tina tipung kupa upami kurang dicabut da moal moal ngabutuhkeun tanaga capek eta rambut paling hiji rambutna moal hese dicandakna teh moal nepikeun ka dedegeng nomor kadua eta nu namina tipungna moal pasiksa moal nyingka da gampang kacida set jadi moal moal jami nu sok shalawat mah yakin saur malaikat Ajrail rek digampangkeun nalika sakaratul mautna hawin alaina fi sakaratil maut saksina Allah saksina Rasulullah nu percanten mangga kitu panginten sepuh jadi ulah sok nyebutin lah shalawat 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 Allah Rabbia Karim Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad sallu alaihi Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad sallu alaihi hiji deui ibu hiji deui suwerya jam 12 kirang 5 menit naon cenah ieu mengkeung ka babad ka dieu keur halal bihalal sok aya jalma deh kudu ngadua be ngadua komo lamun kiai eta ngadua sok suwe aya nu sok tegas suwe ngadua batur ya Allah justru batur mah nu ngaran ngadua teh bapa 2 jam 3 jam jisim kuring mah ningali di Mekah punten nya ieu mah tadus bini mah 2012 jisim kuring ka Mekah ieu mah bilih aya bade ngiring promosi ongkoh sok ngumrohkeun ayeuna teh tos 6 kali umroh teh jisim kuring teh bilih aya bade ngiring urang badu warung urang warudoyong bilih aya nu bade ngiring oke lah oke tak ieu pak ningali di Mekah mah nu ngadua tuh Pak ya Allah paluhur-luhur panangan teh ya Allah lalami lami pisan ngadarua teh disim kuring ge sok naon eta jalmi teh lami-lami teh ngadua teh ternyata batur mah dugi ka nangis bisi di dieu aya nu nyebutkeun leuh geus tinggalkeun teh mah kiai sok suwe ngaduana la ilaha illallah atanapi ibu ngadua be ngadua be ngadua jang naon da doa Allah Rabbia Karim sepuh samudayana nu ku jisim kuring dipihurmat punten Pak doa teh kabagi tilu hiji aya nu doa tokcer begitu urang ngadua dibuktikeun ku Allah di alam dunia contoh urang hoyong beunghar ku Allah dibeungharkeun hoyong gaduh putra soleh ku Allah dipasihan hoyong ceuk urang teh sapertoskeunana teh tiasa mungaji ku Allah dipasihan hiji aya nu doa teh tokcer sepuh samudayana dua pilih ke ku ibu pilih pilih ku bapak hayang nu mana ieu doa nomor kadua doa teh aya nu ku Allah teh disimpen sukan jang di akhirat punten pak sukan teh lamun ayeuna teh dibuktikeun di alam dunia teh sareng teu diijabah ud'uni astajib lakum rek diijabah
sadayana ge ngan nu kadua teh di dunya teu dibuktikeun ngan ku Allah disimpen jang di akhirat. Contoh sukan teh maot jisim kuring teh cek Allah teh dede tempo tuh gigireun anjeun naon barang jisim kuring ningali gigireun, ya Allah itu gunung amal Gusti, gunung ganjaran nusaha cek Allah teh panu maneh ih abdi siga dua amal sakitu seurna tina naon Gusti abdi mah teu tiasa ibadah-ibadah acan pancet Allah teu karasa maneh keur di alam dunya sok ngadua nepi ka ceurik yasinan ngadua debaan ngadua malam Jumat ngadua dina tahlil ngadua keur salat duha doa keur tahajud doa keur rajaban doa keur muludan doa tapi maneh teh teu diijabah doa anak ku kami itu ditanden amal ganjaran jang ayeuna pek gunung amal nu anjeun poe ayeuna. Allah Rabbia Karim batur mah di akhirat sukan keur butuh ku ngaran amal jang minuhan timbangan amal nu katuhu urang mah kantun nyandakan doa nu teu diijabah di dunya dijadikeun gunung amal ulah sok putus asa. Tilu aya doa teh sepuh samudayana nu dianggo ngiparatan dosa cek Allah teh maneh sok ngadua maneh teh sok ngadua di warudoyong teh dibuktikeun ku kami doana enteu tetok cer di akhirat teh dijantenkeun amal da teu gaduh gunung amal tapi dosa maneh leungit tah pak urang teh ngadua cek urang teh ya Allah atuh abdi Gusti hayang kenging arisan sok kitu pan nya sok aya arisan di dieu aya cek ibu mengpeng malam Jumat cenah cek kiai malam Jumat masuk diijabah ya Allah ya Rabbana Gusti abi singkenging arisan Gusti singkenging arisan Gusti ya Allah singkenging arisan da bapa na hayangeun kolor contohna ieu mah pa tapi teu kenging bae tiap arisan teu kenging padahal ngadua sodakoh atos nyuhunkeun doa ka batur osok tapi teu kenging bae arisan cek Allah teu kieu dede doa maneh moal diijabah naon sabab loba dosa ku kami jang nyumponan ngabersihkeun dosa anjeun baheula anjeun tara salat baheula anjeun tara puasa baheula anjeun tara nutup aurat baheula anjeun jinah baheula anjeun pasea jeung dulur baheula anjeun tunjuk lorek ka batur baheula anjeun ngomongkeun batur can ka istighfaran ku anjeun ayeuna maneh ngadoa doa anjeun dipake mersihan dosa anjeun. Ibu bapak cik cobi jisim kuring ieu terakhir rek naros ka bapak bade terus ngadoa atanapi rek eureun ngadoa rek eureun bade terus ngadoa lamun terus ngadoa pilih ku bapak naha hayang nutok cer diijabah di dunya naha hayang jadi amal gunung di akhirat naha hayang jadi jangga bersihan doa hayang nu mana hayang kabeh si bapak patulain pilih hayang kabeh masyarakat Allah Rabbia Karim hayang nu kabeh cenah cek si bapak mudah-mudahan tapi betul pak mudah-mudahan bae doa nu ieu diijabah doa nu ieu janten amal doa nu ieu janten kiparat dosa betul pinter ta si bapak Allah ya Rabbia Karim eta diantawisna ngan jisim kuring mah nu handeul mah kieu pak sok aya jama nu kieu sok daek teuing cenah yasinan pirang ngadoakeun batur astagfirullahalazim ya Allah sok daek tahlil pirang ngadoakeun batur aya nu sok tara tahlil dia ya ulah ditahlilan sukan Allah Rabbia Karim keun sing sanaon lempang sorangan ka pakuburan Allah Rabbia Karim kunaon kitu Siti Aisyah Siti Fatimah radhiyallahu anha cenah geus ek eureun cedede kelai samenit deui ya Siti Fatimah Pak radhiyallahu anha sok netepan putri Rasulullah netepan terang deh netepan ibu salat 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 sok salat tiap salat teh nuju ngadua teh gigireunana Sayyidina Hasan radhiyallahu anhu sok ngupingkeun kana doa ibuna lami ti lami lami ti lami taun ti taun Sayyidina Hasan protes ibu ibu mati kapungkur dikupingkeun ku abi upami ngadoa tara ngadoa jang ibu ngadoa na teh jang batur bae sakodong-kodong ngadoa jang batur kaum muslimin wa muslimah jang ibu jang teteh jang uwa jang anu gang batur bae ari ibu mah geuning tara ngadoa jang sorangan tok nasesor Siti Fatimah pak ngawalna kieu anak Husen ibu sok nunami Hasan ya Sayyidina Hasan tadi teh sok ibu sok ngadoa tiap ngadoa tara ngadoakeun diri tapi sok ngadoakeun ka batur maning kene ngadoakeun ka
batur. Sabab lamun ibu ngadoakeun ka batur, ibu badi doakeun ku malaikat. Sadengkeun doa malaikat mah moal teu diijabah. Contoh sapertos kieu, maneng kana didoakeun ku malaikat kasep saur Siti Fatimah. Contoh kieu, jisim kuring ngadoa. Punten, ibuna eta ibu naon namina? Anu acuk hejo. Warqiyah. Ibu Warqiyah. Kieu cek jisim kuring. Ya Allah ya Rabbana, mudah-mudahan ibu Warqiyah disehatkeun. Wardiyah. Isi ibu naon teh ibu? Mustamina, Samina, Samina, Watokna, Gubrona, Karoban, tos ibu Warqiyah, we Warqiyah, Wardiyah, punten ya pas kenap, ya Allah ya Robana cek di simkuring, mudah-mudahan ibu Wardiyah sing dipanjangkan yuswa nak baris soleh hati nak cek di simkuring, cek malang ikat tekir, amin, maneh dedek sing lewi soleh jeng selewi panjang umur. Cek lamun cek di sim kuring, ya Allah Gusti barokahkeun usahana ibu Wardiyah, cek malaikat amin, maneh dede sing leuwih barokah usahana. Jadi nu ngadoakeun ka batur teh didoakeun ku malaikat ka urang. Maulah sok bade gong ari ka batur, ieu mah batur keur amin, batur keur amanana amin, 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 amin. Geuleuh di sim kuring mah cenah ngadoakeun bae ka batur. Saur Siti Fatimah ge urang teh didoakeun ku malaikat, bahkan leuwih mujarab keneh doa ti malaikat. Sanaos urang tara ngadoa pepikeun diri tapi sok ngadoa jang batur, yakin malaikat timbal balik barokahna kanggo urang samudayana. Cekap panginten sepuh sakitu jabatos cangkel ibu. Tos capek ibu, tos capek. Di sim kuring capek teh nya. Sigana sigana ya. Sepuh tenanglah cek panitia ge aya baso. Sepuh samudayana nu ku jisim kuring dipihormat. Tada gading yang tak retak, tada bumi yang tak tertetes air hujan, tak ada lautan yang tak bergelombang, begitupun manusia tak luput dari kesalahan. Kesepian ditinggal kekasih. Cukup sekian dan terima kasih. Khutma sofa da'ama kadar. Wallahu muwafiq ila aqwami tariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.